Campurasun dulu. Rampes. Malah dicobi deh ya, tapak-tapak cinta manehna tea geringan ieu. Menawi tiasanya Kang dicobian. Aya tapak cinta ngagurat narasa, tapak cinta manehna cinta nu munggaran, najan teu ngajadi teu bisa ngahiji, tapakna teu ilang. Tapak cinta manehna ngageuleung narasa, hese rek narima cinta lain datang, tapakna ngahadang. Imutna tetepna so implengan ngageuneuk moal kapupus masa, tapak-tapak cinta. Implengan ngageuneuk moal kapupus masa, tapak-tapak cinta. Tapak cinta ini kak geleng ke muat tunyak tei sesah di landongan lagi aduh ngegeleng ke ama muat cinta monggaran pangitannya Kang. Dugi ka ayeuna masih keneh aya tapak cinta manehna ngageuleng narasa, hese rek narima cinta lain datang, tapakna ngahadang. Tapak-tapak cinta imutna tetepna sorana, seurina baeutna teu weleh deung deuleun. Cinta. Hatur nuhun. Sami-sami.
masih keringat belum tapak cinta mana.